Istri di mana? Ah, ini dia. Dia di Luhut. Rumah ini sangat dijodohan kan? Pak Ketua kan, busur atau Pak Ketua? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal hikam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulil anam
wa ala alihi wa ashabihi dhabil huda wal kiram amma ba'du fa inna ahsanal kalam kalamullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik fi ijtima'ina la tad'alana fi maqamina hadzal mikhlad farqah wa la hajatan hiya ridwan illa qadaitaha wa la maridan illa syafaitah fayassir umurana washrah sudurana waqti bi sholihati a'malana al-maut iman wal islam. Allahumma sallimna wal muslimin min afati dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Karom pengatur acara bubuka waktos nu kalitang dipih hormat dimuliakeun ku jisim pribados. Kersana panitia penyelenggara ya acara wujudna tabiman wa tokiron karena muridna Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kersana jang haji sekeluarga nu sami kalintang dihormat dimuliakeun para alim ulama, para habaib al-mukarramin oge golongan jamaah saku jagat anu sami kalintang dihormat dimuliakeun ku jisim pribados. Singkirlah alas nami wakil akan nanti sambutan di panitia penyelenggara iya acara nyetajang haji sekeluarga di payun serta akan meninggalkan sepatah akan nanti dua patah kalimat dan juga dihambutan dinas murbi kealfaan lahir batin di dunia para pegawai yaumul jaza dekanggo salajengna ngahatukeun rebunuhun laksa ketika bingahan kuayana parantos ngempelna jamaah sabu jagat ieu nyumponan karena ulamana atanapi ngahadiran kana ieu perayaan Maulud Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing pribados ngaduakeun heula khusus ka sana jang haji keluarga. Ya Allah, mudah-mudahan nurupi harta benda katutaraga kurung emutan nu parantos dikerahkeun kana ieu perayaan Maulud Gusti Rasul mesing ngajadikeun sababia. Oke, ku sapalihna jamaah anu parantos ayeuna naon cenah nyumbang sasireun sadeureun. Mudah-mudahan Gusti Allah mesing ngajadikeun sabab pembikiat kana rezeki nu bakal dongkap amin. Dumeh aya keterangan anti mafil gaib ya di mafil gaib amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tadi nu sami-sami ngampelin aya mahfalah. Naon sebabna karena teu aya hiji sedekah nu paling ageng pahalana kecuali sedekah dianggo kana Maulud Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nepi ka Abu Bakar Siddiq nuningakeun man anfaqa dirhaman fi maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam pakaan nama anfaqa jabalan dhahaban pakaan nama anfaqa dhahaban min jabal Uhudin fi sabilillah. Sing sahaja mah anu ngorbankeun sadirham eta lamun ayeuna mah waktu sarita aya sadirham teh 25 sen. Ari ayeuna nu beas nuju harga 5 sen berarti sabaraha cenah 5 literan beas kali 10.000 ayeuna berarti sabaraha cenah 50.000. Sing sahaja mah ngorbankeun harta bendana seungeurna 50.000 keur nalika ayeuna kumpul di masar mesti ngajadikeun payung amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mesti ngena angkara pernikahannya Nabi man agama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumil qiyamah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin salah kadarna sambutan ala pembukaan mung satu diharap cekap kirang langkungna upaya cariosan di sini beres pondok mantak nyoba panjang mantak nyuga ulah kirang ngahambutan. Hal itu akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalika ayeuna kumpul di masar mesti ngajadikeun payung amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mesti
mesti kena angkara pernikahannya Nabi man agama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin masalah kadarna sambutan atau pembukaan mung satu dianggap cekap kirang langkungna upaya cariosan di sini baras pondok mantak nyoba panjang mantak nyuga ulah kirang sambutan. Hal itu akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kana sakumaha sambutanana pagarsa guru urang sadayana Abah Haji kahartos panjang ku urang sadayana anjeunna mudingakeun sing saha jelema anu sodaqoh sabaraha cenah tadi teh Kang 50.000 dianggo ngayakeun mulu maka kaya-kaya 500.000 atau kaya ngorbankeun emas segede gunung lamun dikira-kirakeun dina pesak urang aya wit 100.000 aya 50.000 aya 5.000 anu disumbangkeun di mana anu 150 atau anu 5.000 lu goceng pasti nogenya insyaallah kepada nama 50.000 kumaha jamaah sepuh jagat masih semangat takbir. Nah, itu antum ulah lulus wae kudu buka di roh urang teh dina ngayakeun muludan mah atur wilujeng sumping kakersana kesepuhan Mang Uja di Ciawo. Hadirin kaum muslimin kanggo acara anu salajengna acara mubalik kanggo acara mubalik bubuka ieu kudu pribados waktos di dalam tempat bade disangakeun ka kersana Ustadz Aceh Atanabi Ustadz Gempur di Sukajaya. Waktos jenarang tempat mangga nyangakeun ka mantenan. Yuk bersalawat. Sallatullah salamullah ala toha rasulillah. Sallatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bismillah bil hadi rasulillah. Wa kullu jahilillah bi ahlil badri ya Allah. Sallatullah salamullah ala toha rasulillah. Sallatullah salamullah ala yasin habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alna minan nasihin wa afhamna min ulumil ulama'ir rasihin. Wassalatu wassalamu ala man syahra dinuhu adyanal kufrati wa qalihin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ilahi anta maqsudi ridhaka maghdubi azini mahabbataka marifataka. Allahumma talana bi futul arifin. Allahumma talana bi futul arifin. Allahumma talana bi futul arifin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Walhamdu la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala mali wa ala auladi wa ala ahli wa ala sabi wa janihim wa ala malihim alfu alif. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa taqalatu bi syaifi amiril mu'minin Ali al-Ali alaihi salam wa taradaitu bi ridai aisyati ummul mu'minin wa dakhaltu bi hujjati bismillahirrahmanirrahim. Abdullah alhamdulillahi rabbil alamin. Wa makar wa makallah khairul makirin. Wa makar wa makallah khairul makirin. Wa makar wa makallah khairul makirin. Allahumma rabbi ya Jabrail ya Mikail ya Israfil ya Azrail ya alaikum salam al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakara Allaha katsiran. Wa qala aidan tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Afdhalul jihad an yujahidar rajul nafsahu wa hawahu. Qala aidan innama bu'istul utammima makarimah akhlaq. Al-Mukarramin, hormatin sim abdi, guru urang saraya, bersana para kiai, para habaib, mualim, terusus kasadayana guru-guru cabang. Nu alhamdulillah dina dengetir kersakeun ku Allah Subhanahu wa taala senantiasa kapangarieu. Sakumaha pangguleup geus sabogernaka bersana Kang Haji. Anu mudah-mudahan orang doakan ku urang sadaya, mudah-mudahan guru urang sadayana panyesuan ku Allah Subhanahu wa taala. Diberkahkeun ilmuna, lawasna ngabimbing ka urang sadaya kana jalan kasayan, kana jalan keselamatan, kana jalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah menjadi papayun ilmu penata negara wiwit RT, RW, lurah, camat, nu haladir, Pak Kapolsekna, Ramilna, sadayana aparatur pemerintah mudah-mudahan dipaparing kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, dilancarkeun dan melaksanakan segala tugas-tugas lor semua Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiasa ngayuban oge nang paling saya rajatna. Oke, urang sadaya segala rajatna sing ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Teulah ka pengatur waktu, penata acara bersana kasepuhan kudu sim abdi. Ngaturkeun nuhun nu saageng-agengna. Mudah-mudahan wasilah mantena sim abdi cumarios di dieu sapatah dua patah kata ngaturkeun hikmah abdi khusus kali abdi pribadi umumna kepada sadayana. Ulah lagi san rahmati ku Allah, oge sok acan kawitan lakum tipeun teu medati heula. Bilih tina cirasan sim abdi dan nukukeun ilmu nahu teu cocok sareng ilmu torok teu ngaya dina bayan, teu ngawaknya fatwa teu ngarecek da mantek ulah kirang-kirang dihapunten. Atuh bilih cek pariposna etna cariosan ngablentur kana turun, ngablentur kana terang, ngablentur kana babatok, ngajeretekan hate. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, nahnu min junudillah, min ummati Rasulillah, murid li syai'an warullah, sapu jaga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, nahnu min syubanihi al-mustaqim bi tariqihi min hisnil i'tiqadil ummah ahli sunnah wal jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, nahnu min sufufihi al-muhibbun NKRI, nujahid li hadil baladi hatta yakinal mamati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, nahnu min sapu jagat nurai hadihil ummat mayufsidu li hadil ummat lanuqatalahu bila samha. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la
tentara Allah, umat dari Rasulullah, murid Mama Haji Anwarullah, sapu jagat yang kokoh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kami tentara Allah, umat Haji Anwarullah, yang siap dan yang hak dan yang baca-baca takbir. Kami sapu jagat muda akan tetap istiqomah, jadi benteng yang menjaga ahli sunnah wal jamaah. La ilaha illallah. Kami dari sapu jagat siapapun kami yang muda pasti akan menjadi muda yang siap untuk bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sebenarnya kita akan baca Allah. Kami sabda akan baca muda siap dengan benteng dari sunnah wal jamaah bahkan darah kami yang takbir. Kami dari sapu jagat siap untuk bela umat, siapa yang ganggu umat pasti akan kami sikat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Demi Allah, demi Allah, kami dari sapu jagat akan siap untuk bela umat, siapapun yang memperingat umat, baik itu umat dimurtadkan, merusakan. Demi Allah, akan berdamai kami dari sapu jagat samudara. Takbir. Salib. Takbir. Takbir artinya sambutan. Alhamdulillah. Kumaha cara ngaluskeun akhlak urang sare? Eueuh deui. Urang kudu rek ngamakeun ilmu thariqah. Sangkan akhlak urang alus, urang kudu kaji akhlak. Urang kudu ngamakeun ajaran thariqah. Alhamdulillah, urang sare diparing hidayah ku Allah Subhanahu wa Ta'ala daek diajar thariqah anfasiyah. Kenal eta keur ngome akhlak, sangkan akhlak urang alus, sangkan akhlak urang mulia di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matak urang diajar thariqah anfasiyah. Kenal tujuan dari thariqah anfasiyah, sangkan akhlak urang alus, sangkan urang mulia, pikeun ngome hate. Eta diajar ngome hate, diajar akhlak urang alus. Kuat jeung thariqah anfasiyah poskap sapu jagat persatuan olahraga silat dan kebatinan, kuat aturan kebatinan cagar rupa, kuat aturan kegagahan cagar rupa. Lama lempeng we diajar mah takwa ke Allah, teu kudu hebat, teu kudu gagah, teu kudu sakti, teu kudu kuat kembali kitu kuat kieu. Pak punten, urang diajar thariqah anfasiyah, diajar kekuatan, diajar kehebatan, diajar kegagahan atas dasar perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakuma bil mantana. Bismillahirrahmanirrahim. Al mu'minu qawiyyu khairun wa habba ila Allah minal mu'minat dhaif. Mukmin yang kuat lebih disukai dan dicintai Allah daripada mukmin yang lemah. Jadi orang diajar thariqah anfasiyah supaya lebih dipikat cinta ku Allah, lebih dipikat resep ku Allah, lebih dipikat nyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata Islam ku hebat, ku gagah, ku kuat. Lamun orang kafir Pak, gagah, kalau hebat, caraki. Bahkan di Cina mah rakyatna kuat wajib militer, rek kumaha hebat tentara. Rek kumaha hebat pemerintahan, rakyat lawan wajib militer. Bisa kamu gagah yang luar biasa. Lamun orang kafir Pak, kuat di tengah, kuat kegagahan. Maka demi Allah, orang Islam lamun batu nada ku raja talengna. Takbir. Eta pentingna urang diajar thariqah anfasiyah. Lamun orang kafir, musrab ilmu kegagahan, hese di tengah bisa gila ke kiri, gila ke kanan. Demi Allah, urang
umat Islam diajar koridor pasnya cicing tergerak kalian cicing tapi itu bisa ditendul ke batur takbir kudu gitu umat Islam. Lamun orang kafir kebal awakna dikarek kuat ngejreng ku sabab make baju bajak. Orang Islam buka baju awak bulikir tapi kuat tahan segala jam takbir. Lamun mukmin nges gitu, lamun Islam nges gitu, pasti banget diberikan sebab Allah Subhanahu wa taala. Urang diajar ngerikeun diri ka Allah Subhanahu wa taala dicampur kaledah, campur kekuatan Pak. Mukmin mah ulah elek ku kafir. Ulah elek ku orang kafir. Orang kafir bisa kieu, urang kudu leuwih ti orang kafir. Kahebat kagan kesaktian. Lamun geus mulai kitu Pak. Entong berani dalam munafik, nu arek ngaganggu ka orang Islam. Tong berani orang munafik, udah kagak pernah dakwah para ulama, orang kafir sampai gawe Allah, saya bukan mikir perlawan Islam. Ulama ajengan jong dakwah. Nah makanya jong, bapak naya siye, sapu jagat, anu maturan urang, jong dakwah. Nah, para preman dakwah, subhanallah, pasti jong. Ka orang kafir, pasti jong. Sebab lain ningali ulama na, ningali gigireuna sah tak gigireuna gitu. Lamun urang bisa hebat, bisa kuat, bisa gagah kusab ilmu Allah, kusab kegagahan Allah, demi Allah Pak, urang pasti bakal boga perasaan, bakal boga rasa hati, hayang ngabela agama Allah, hayang ngabela ulama, yai, abai, takbir. Rek teh kitu kumaha? Oh. Ayo keciberem, alhamdulillah rabbil alamin. Sadare kami subhanallah luar biasa. Pak, lamun akang diampihan ku keciberem. Dilawat, Kang ka dieu 1 tahun, 2 tahun, 30 tahun. Dahar dirinya, jajan dirinya, ngudut dirinya, ngising dirinya, cek padi basah sare dirinya gratis kabeh ditanggung ka Pak Ciberem. Ari haek teh Pak Ciberem aya ngahina, aya ngarek arek cari cimol dirinya. Gampang nih bos. Takbir. Lamun urang cicing na agama Allah, ngabogaan hate, ngabogaan keyakinan yen urang hidup ku Allah, beunghal ku Allah, meunang ku Allah, gagah ku Allah, jaga ku Allah. Kali-kali orang agama Islam, agama Allah dihina ke orang kafir, diadek ke orang kafir, para ulama, para ngahina, para ngadek, kira-kira cicing mah. Lamun urang masih kecil berarti mati rasa, teu boga perasaan. Pangna urang diajar sapu jagat teh ieu, supaya urang boga perasaan, boga hati. Coba ingat Allah Subhanahu wa taala, bahwa urang usik balik ke Allah Subhanahu wa taala. Mentak tiap laku lampah tekan kurang terlepas na hati ka Allah Subhanahu wa taala. Eta geus logona pot boleh kitu. Manya ngarikeun diri ka Allah logona pot braun. Paneta mah lamang diaduk nya baru mah diaduk teh baheula oge. Nah ieu Pak punten, ieu bedog simbol Islam. Tika pupur Islam simbolna bedog la ilaha illallah, bedog panjang srek. Dihajak kubur disimpen dua bedog. Supaya naon? Supaya orang emut karena ajaran Islam, bahwa Islam banget butuh kuduan. Islam banget butuh kuduan. Dan cukup bersatu, tetap memerlukan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Saya memerlukan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Kewari kudo. Doa usilal mukmin, senjata dalamin. Doa orang terus seket. Ini ibarat seket berdoa. Ini ibarat seket pedang. Pusat teduh mutus otaknya. Subhanallah Pak. Karamahna almarhum luar biasa. Karamah mantena subhanallah. Ku barokah doa. Anjeunna ahli doa. Karamah luar biasa. Katingali ku urang. Jalmi datang kiai, datang ajengan, sumping. Ajengan almarhum. Kalau lama datang ka dieu teh, geus ngalap ilmu kartu ka dieu geus 50 tahun. Ngalap ilmu. Hayang nyawa kagagahan seperti kumaha. Dirinya mah iya ajengan. Komek kudu seperti itu. Ajdog we mestinya. Cicing langsung bisa tekat. Iya we bisa tekat. Gusti, abdi 50 tahun mah ajengan. Diajar subhanallah kartu ka dieu. Ku almarhum. Eta karamah leutik, almarhum tanah leutik.
Karomah badak anu luar biasa. Karomah badak anu luar biasa ka almarhum. Mantana subhanallah Pak ngaos. Sasasi 40 kali tamatan Quran. Keur bolaina 11 kali tamatan Quran. Luar biasa mantana. Dikeun ka karomah anu mulia apa? Karomah mulia beliau. Kehebatan beliau Pak. Jalani tukang mabok. Bisa eling ka Allah Subhanahu wa taala. Tukang judi jelema lecet hiupna. Baragajul haram jadah lain ahli sajadah ku karomah mantena. Demi Allah Pak diajar sabudak masalah sa'alid jami nu asana alis haram jadah dikadiri ahli sajadah subhanallah. Nu tara pisan ngambeun kana puasa sunat. Tara pisan ngambeun kana puasa wajib, tong geuning wajib sunat kuat dilaksanakeun. Nu tara pisan ngambeun kana salat wiridan dilakonan da Pak. Termasuk kurang sare ribuan jelema. Lamun geus wiridan dilakonan komo di salatna. Wiridan aya subhanallah dilakonan komo di salat. Nu kitu disebut karomah anu mulia, nu luar biasa. Karomah anu batur teu mampu, mantena mampu subhanallah Pak. Sabar ribu Fatihah, sabar juta Fatihah, dugi ka mantena setiap wenginya subhanallah. Geus maot ge masih kena bisa salat mantena mah Pak. Dia amal salat urang ngocor ka mantena, urang bisa salat teh wasilah mantena. Geus maot we ngantunkeun oge mantena mah Pak. Masih kena bisa ngaji Quran. Da urang tiap tawasul teratingan Yasin waqi'an tabarok subhanallah. Geus ngantunkeun oge mantena masih hafena mana masih eling ka Allah Subhanahu tiap menit tiap detik. Tidak kita ribu-ribu jelema kena samit rasa detik anu ka Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah Pak. Keagungan kehebatan matan luar biasa. Luar biasa. Jelema nu haram jadah kuat langsung diri sajadah haritakeun. Jadi lamun ningali sapu jagat Pak, aya tukang mabok, geuleung ka ditu, geuleung ka dieu. Pan teu setiap jalmi seperti kitu, seperti pangarsa almarhum kapungkur henteu karomahna. Urang mah beda-beda. Beda-beda. Jadi aya proses. Aya anu langsung harita asup sapu jagat, harita jadi tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Aya anu asup begitu asup sapu jagat hare-hare. Da teu dek ngamalkeun ajaran sapu jagat teu saalit seperti kitu. Teu saalit. Jadi lamun aya sapu jagat mabok, tinggal sapu jagat mabok. Ulah nyebutin sapu jagat mabok, tanyakeun ku urang. Ari sia mabok mameh gajar sapu jagat, mameh sajar sapu jagat. Da teh mameh sapu jagat seperti kitu. Cuman demi Allah. Kan rumah sapu jagat almarhum. Kamuliaan mantena dipikeun ka ayeuna amanahna. Rek tukang mabok, rek tukang judi, rek jelema bae, rangkul kabeh ku urang sarea. Tulungan kabeh kelemahan ku urang sarea. Angkat derajat kamuliaan ku urang sarea. Mayan sarua jami Islam. Peperiheun ku kiai diantep, ku ustaz diantep, ku ajengan diantep, ku tiap pesantren diantep. Anu sakudu kewajiban kiai, kewajiban ustaz, kewajiban ajengan ngarangkul jami-jami teu eceuk ge Pak. Ku batur diantep, ku sakudu digarap, dirangkul. Adapun ayeuna batur pangna teu daek ngarangkul oke, sok sieun rusak citra. Demi Allah Pak, sampun jaga teu sieun citra rusak di hadapan jemaah. Nu penting mulia di mata Allah Subhanahu wa taala. Takbir. Mentak si nyaan urang ngaduan ameh langkung seueur lungsur hidayah ke Allah Subhanahu wa taala. Dua bedog terakhir. Di luhuran lingkaran bumi. Sing ingat. Doa urang saraya lain bisa nyelametkeun diri pribadi. Lain ngan saukur bisa nyelametkeun keluarga. Lain bisa ngan saukur nyelametkeun masyarakat. Tapi demi Allah, sadunya bisa keselamatan. Tong bener Islam kafir tapi keselamatan bersab jagat Pak. Ku nama aparat bersyukur ku ena sapu jagat teh. Orang-orang Islam bersyukur ku ena sapu jagat. Sebab janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sya'ah ala ahad yaqulu Allah, Allah, Allah. Kiamat bakal terjadi. Saya di dunia masih ucapkan Allah, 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 Allah. Nang tuna ancegna, pancegna di alam dunia. Sebab masih kan mengucapkan Allah, Allah. Diajar sapu jagat, diajar ngalangkeun hate eling ka Allah Subhanahu wa taala. Tak tong gedag ka angin laut kaliduan. Rek ngalawan beuneu kumaha urang. Ku Allah alam dunia geus moal dihancurkeun. Musibah gede. Eueuh bisa ngahindari. Moal terjadi. Teulan nancep dina hate urang. Allah, Allah. Komo kasia, ka apas, ka sedih masalah Pak.
Urang geus ngagudag ke jelema moal demi Allah asal urang hate aing ka Allah Subhanahu wa taala. Moal gedag ka angin umut kalimuan. Kuatna dikuatin ku Allah Subhanahu wa taala. Minta khodam, waktu mah khodam raja jin, raja siluman, raja setan, raja malaikat. Urang mah langsung ngabogaan jin, ngabogaan siluman, ngabogaan rasa, langsung minta bantuan ka Allah Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala kumaha teu mulia urang tinggi saku jangkat, Pak. Rek kumaha teu mulia. Bahkan demi Allah, pangguring jelema Pak, malaikat sekalipun mah bisa nyambut nama urang sakaya. Lagu urang istiqomah nya ajaran sapu jagat. Aya sejarah hikayat diabadikeun dina kitab Daqaiqul Akbar. Hiji waktos aya jalmi dicabut nyawa ku malaikat. Rek dicabut nyawa meuli lewat baham. Cek kata jalmi la sabila laka. Teu aya jalan malaikat pikeun nyabut nyawa kaula tina baham kaula. Sebab hate kaula sok eling ka Allah Subhanahu wa taala. Kita bibir sok basah dzikir ka Allah Subhanahu wa taala. Teu aya jalan ka malaikat nyabut nyawa kaula. Angkat ka Allah. Gusti abdi teu tiasa nyabut nyawa si anu Gusti. Sedengkeun itu pantas ya Gusti. Kedah kumaha tadi cek Allah teu hayang cabut aya keneh. Sumping deui. Rek dicabut nyawa mah cocak lah sabila laka teu aya jalan bukan aja nyabut nyawa kalau cocak kaula malaikat. Sapiya hate kaula maneh kalau sok eling ka Allah Subhanahu sok eling ka Allah Subhanahu wa taala. Geus cocak kaula rek ningali kana Quran. Rek ningali jalan ka masjid. Wih ka Allah cabut ka Allah aya keneh. Rek dicabut ka pandangan la sabila laka teu aya jalan malaikat pikir aja nyabut nyawa kaula. Sebab hate kaula sok eling ka Allah Subhanahu wa taala jojo aya. Mana hayang sodako ka batu sok dipake sodako ya dengan dia beli kegas gakdeng ka malaikat sumping dika Allah Subhanahu wa taala sidotun cek Allah kumaha buka eueuh ka nyaho tapi daek langgeng hate eling ka Allah Subhanahu wa taala ketika maut Allah mengutus dua malaikat ngajakeun makrifat kata jelema wa qama min qabri aliman wa arifan ketika dibagi teh alim wa kamil sasin mata aliman teu saeutik jelema jadi kiai jadi ustad jadi ajengan tapi tidak kalangan hati eling ka Allah Subhanahu wa taala. Wa qauma yaumal qiyamati au jahilan au fasiqan au muflisan. Subhanallah. Ketika dibagi ke yaumul qiyamah sasar jalan. Ketika alhamdulillah urang mereka istiqomah. Kita takwa ka Allah Subhanahu wa taala anpas ya. Mudah-mudahan urang sarea salamina di paparing dina paparing ka istiqomah dan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi istiqomah orang tidak dakwah amar ma'ruf nahi munkar jihad fi sabilillah. Angkat derajat guru orang sadar ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah derajat kurang kali angkat ku Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Syekh Mursyid Anwarullah, Mursyid Tariqah Anfasiyah, Al-Quran dan As-Sunnah yang menjadi pedomannya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mursyid dari sapu jagat, mursyid yang memberi syafaat di dunia dan akhirat sehingga hidup selamat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Di dalam setiap napas ajaranmu tak akan dilepas, hingga denyut nadi kami tertanam cahaya ilahi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ilmu luhur sakti diri yang tertanam di dalam hati, yakin kersanding Allah, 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 Allahu Rabbi. La ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Duhur baur sahur kayak sholat. Yang harusnya kita Allah Subhanahu wa taala pada kepada sing abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kana sakumaha wujudanana kersana al mukarram